Iraha wajibna ngazakat pas malam takbir. Malam takbir, malam Minggu tah eta tah mulai ngazakat di dinya. Cenah abdi mah deuk diheulakeun bae 5 poe deui ka lebaran, mangga. Acenah deuk 10 poe deui ka lebaran, heuk bae teh naon. Acenah deuk kuari bae encan. Encan kuari mah encan. Can asup puasana ge encan. Encan tah, ieu ieu. Zakat teh kos kitu, zakat. Nu paling utama nama memeh ka masjid. Endek ka masjid urang ngazakat di masjid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Urang ngazakat. Wuh, luar biasa teteh. Berarti keur nyaritakeun Allah Maha Agung, Allah Maha Agung. Beas mah hina. Sapira 3,5 liter. Hina, jelema hina, beas hina, baju hina, sepatu hina, mobil hina, dunia hina lantaran rusak. Nu agung mah Allah. Urang ngaluarkeun zakat ketika Allahu akbar, Allahu akbar, memeh ka masjid.